Sia ngomong dawa ji. Aing teh ganti. Nyaeta urang teh rek ngiring sayembara belabar kawat anu jago. Sabab raja urang nyata Prabu Yuda Kala Kresna katari kapati-pati kapantagas baragama ku hiji wanoja kakasih Dewi Setiabuma. Anu ayeuna nuju disayembarakeun. Janten tah kaula teh rek ngiring sayembara. Ulu ngiring sayembara Gusti bener. Aduh ngiring deui mana? Rek nanyuk ngelut jadi Gusti. Bener. Ya. Ya pami mana mau tunggu ya. Oh iya ini tuh ini ini. Ini tahu ini tuh ini. Ini ini aduh ini bodoh anjing. Pukul di naon. Tah wayahna ulah teh ngalurang ini sadaya. Mangga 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 Gusti mangga hayo pada-pada lumampah mangga.